ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذين biarada amma ba'du. Puji senang syukur hayu urang panjatkeun Allah Subhanahu wa taala anu Maghfur karena mubodoh iradah ti anjeunna bukannya ti anjeunna urang masih keneh biasa ngalaksanakeun salah-sawios kewajiban sadayana nyaeta thalabul ilmi. Alhamdulillah oge urang masih keneh dipasihan jatah yuswa ku Allah Subhanahu wa taala kangge ngalengkahkeun dapal sampean urang ka ieu patempatan mugia lengkahna dapal sampean urang di bumina masing-masing dicatatkeun janten amal kasaya bagi penghapus dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Ihwatul iman rahimahumullah, dugi deui urang kana sakumaha kajian rutin di media Al-Qudwa nyaeta ngabuat atana di ngabedah kitab Fathul Majid anu insyaallah bade dijelaskeun ku al ustaz Nabi. Kubituna main teu nyangkong tinggal waktos mangga ustaz Nabi waktosna disangkakeun salawasna. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Alhamdulillah ku kudroh irodah ti Allah urang tiasa tepang deui sareng kajian rutin Senin katilu hiji Pemuda Persis Al-Qudwah Sukamanah cabang Pangalengan dina ngaguar sasieur sabenyeureun kitab Fathul Majid syarah Kitabut Tauhid. Anu dipihormat Ketua Jamaah Ustaz Taryana kali reng-rengan anu sami hadir oge aya simpatisan anu ngiringan kajian, mudah-mudahan tiasa janten kader pemuda Persis masa depan nyarengan para pemuda anu parantos langkung ti payun lebet kana barisan perjuangan. Kumargi ajag moal ngahakan domba anging anu misah tina barisan. Upami dombana ngabring ngaleut ngabandalet mah ajag ge ngemut deui. Tapi ketika dombana misah tina barisan tina perkumpulan domba mangka ajag bakal wanieun ngahakan eta domba. Ajag teh no adi bu serigala. Ikhwatu iman, urang batas materi 1 jam upami ayeuna ngawitan tabuh 8 langkung 10 urang batas dugikeun ka tabuh 8 langkung 10 sabada eta bilih aya patarosan mangga tiasa diuningaan engke diwaler sadayana patarosan ku pembawa acara ku Apadli urang batas dugengka 21:10 kadituna mangga milih aya diskusi. Wengi ieu urang ngabahas syarah Kitabut Tauhid
Pergi kauninga janten Fathul Majid teh ngajelaskeun unggal kalimat dina kitab tauhid. Fathul Majid mah karya Imam Al-Syekh, kitab tauhid mah karya Muhammad bin Abdul Wahhab. Kitab tauhid anu karya Muhammad bin Abdul Wahhab dijelaskeun deui ku kitab nami kitab anu ngajelaskeun kitab tauhid kenging Muhammad bin Abdul Wahhab teh namina Fathul Majid anu diserah ku Imam Al-Syekh. Imam Al-Syekh metode maparin syarahna setiap kata demi kata teh dijelaskeun. Kamari urang ngabahas Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kumargi sateu acan lebet kana babna naon Muhammad bin Abdul Wahhab dina nyerat kitab tauhid teh nyerat heula Bismillahirrahmanirrahim. Dijelaskeun kamari makna bismi teh naon, ismun didinya kumaha, Allah teh kumaha, Ar-Rahman kumaha, Ar-Rahim kumaha. Nah, saatos nyerat Bismillahirrahmanirrahim, Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ngadamel judul Kitabut Tauhid. Jadi para ulama mah ngadamel judul kitab teh bismillah heula namanya judul. Aya oge anu judul heula teras bismillah. Engke benten sareng nalika urang cumarios di payeuneun Balarea biantara khutbah, ceramah, pidato teu acan kantos Nabi nyontohan khutbah, ceramah, pidato bismillah heula. Masih aya di jamaah urang anu sapertos kitu. Nah, upami kauninga ku pemuda Persis Al-Qudwah wartosan we bahwa Nabi tidak mencontohkan sebelum khutbah mengucapkan bismillah dulu. Supayanya Bismillahirrahmanirrahim innal hamdalillah tah hilapeun panginten emutan bahwa tidak usah mengucapkan bismillah. Kapan sae cenah sae teh ukuranna nabi wae anu pangsaena jeung teu aya nu langkung sae ti nabi teu nyebatkeun bismillah. Nah, dina penulisan mah benten deui nabi dina tulisan diawali dengan bismillah, kemudian judul dari apa yang akan beliau sampaikan. Seperti dina surat nabi ketika menyurati para raja, itu diikuti oleh para ulama di antawisna oleh Muhammad bin Abdul Wahhab dina kitab tauhid. Urang bahas namun urang aos heula mangga bade ti padli heula bade ti akajri heula. Nomor hiji kitab kata kitab dugikeun ka kalimat di dalamnya. Nyalehan cenah. Kata kitab, kitabu adalah masdar bentuk ketiga dari kata kerja. Kataba yaktubu kitaban wa kitabatan makatban, dan arti kata ini berkisar pada mengumpulkan. Keras. Lakat taba banu ulani. Bani bulan berkumpul. Kumpulan kedua perang disebut dengan al-kati batu, tebu pasukan berkuda. Dan al-kita batu olami menulis dengan pena. Karena ia mengumpulkan kata-kata dan huruf, dan kitab disebut kitab karena ia mengumpulkan segala hal, huruf, kalimat, masalah, pasal, bab, dan rincian yang termuat di dalamnya. Alif, lam, ha dibaca alif, lam, ha dibaca Allah. Eta teh kataba, mengumpulkan huruf demi huruf menjadi sebuah kalimat. Mim ha mim dal diaos Muhammadun, eta teh kataba. Dina pembahasan kitab aya bab, aya pasal,
aya eusina dihijikeun eta teh kitab ngumpulkeun perkara-perkara dina hiji kumpulan. Salajengna mangga tauhid. Tauhid ada dua macam, tauhid ma'rifah wal isbat, mengetahui dan menetapkan. Ini adalah tauhid rububiyah dan asma wa sifat. Yang kedua tauhid qalab wal qasdu menuntut dan menuju. Ini adalah tauhid ilahiyah dan ibadah. Salami ieu urang diajar di madrasah tauhid kabagi sabiji 3. Hiji rububiyah dan kahiji 2 uluhiyah, nu katilu asma wa sifat. Jadi tos molotok di dunia keneh leres. Rububiyah tauhid ngeunaan keyakinan Allah pencipta, Allah anu ngurus, Allah anu ngayugakeun sadayana makhluk. Tauhid uluhiyah, naon tauhid uluhiyah? Keyakinan Allah hungkul anu berhak diibadahan, disembah. Tauhid asma wa sifat, naon tauhid asma wa sifat? Keyakinan Allah ngagaduhan sifat sareng nami anu teu benten. Namina Ar-Rahman, naon Ar-Rahman? Nu Maha Murah, Maha Pengasih. Sifatna ge Ar-Rahman. Namanya Ar-Rahman, sifatnya juga Ar-Rahman. Benten sareng jalmi, kadang namina Rahman, tapi teu Rahman. Gitu. Ari Allah mah Ar-Rahman namanya, sifatnya juga Ar-Rahman. Allah gaduh sifat ujung sumping. Misalnya sifatna As-Salim. Man As-Salim? Maha selamat dan menyelamatkan. Namina eta, sifatna ge eta. Aya nami jalmi bapak selamat. Tapi karena motor labuh wae. Jalmi mah antara nami sareng sifat sok benten. Ketika sepuh masihan nami ka urang, naon maksudna? Doa. Mudah-mudahan anjeun teh sifatna sakumaha ngaran anjeun. Jadi sing era ku ngaran. Berarti doa kolot ka saha? Ka urang. Nah, Allah anu ku urang wajib di yakinan teh dina pelajaran tauhid kapungkur rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Mangka aya pandangan anu anyar peuting ayeuna. Tauhid teh lain kabagi 3. Tapi saur Imam Al-Syekh tauhid kabagi 2. Nu kahiji tauhid ma'rifah wal isbat. Tauhid anu bersifat urang kudu apal jeung urang kudu panceg netepkeun. Nu mana nu kalebat tauhid ma'rifah wal isbat teh rububiyah sareng asma wa sifat. Nu kaitanana keyakinan Allah salaku pencipta jeung keyakinan Allah ngagaduhan nami jeung sifat anu sami. Jadi ma'rifah wal isbat mah kaitan jeung keyakinan ka Allah na langsung. Nu kadua tauhid tolab wal qasdu. Tolab teh nyuhunkeun, wal qasdu teh paniatan, maksud, tujuan. Nyaeta tauhid uluhiyah atanapi sok disebut tauhid ubudiyah. Tauhid ma'rifah wal isbat keyakinan Allah jeung sifat-sifatna. Tauhid tolab wal qasdu eta mah dina praktekna uluhiyah atanapi ubudiyah. Contoh-contoh. Salat secara tauhid ma'rifah wal isbat keyakinan jeung ilmu
salat kudu kumaha salat dina ma'rifah wal isbat kudu kumaha salat eta diniatkeun karena Allah ma'rifah wal isbat. Ayeuna tauhid tolab wal qasdu tina salat kumaha uluhiyahna atanapi ubudiyahna selain sami anu tadi paniatana karena Allah oge aya kaifiyahna kedah luyu sareng Rasulullah gitu. Jadi katauhidan dua ieu teh teu tiasa dipisahkeun. Anu kahiji mah kaitan jeung ilmuna ma'rifah wal isbat, anu kadua kaitan jeung praktekna ilahiyah jeung ubudiyah. Jadi teu tiasa dipisahkeun. Dilajeng tauhid al-ma'rifah wal isbat, yaitu mentauhidkan Allah dengan mengenal dan menetapkan yang wajib bagi Allah. Kedua, tauhid at-thalab wal qasdu, yaitu bertauhid dengan meminta pahala dan kebaikan dari Allah dan menjadikannya sebagai tujuan dan niat. Yang pertama adalah menetapkan hakikat zat Allah ilahi, mentala sifat-sifat perbuatan-perbuatan dan nama-namanya, berbicaranya dia dengan kitab-kitabnya, berbicaranya dia kepada hamba-hambanya yang dia kehendaki, menetapkan keumuman, ketetapan, kodrat dan hikmahnya. Al-Quran telah memaparkan tauhid dengan pemaparan yang sangat jelas, sebagaimana di awal surat Al-Hadid, surat Toha, akhir surat Al-Hasr, awal surat As-Sajdah, awal Al-Imran, surat Al-Ikhlas, seluruhnya dan lain-lain. Tauhid kedua adalah yang dikandung oleh surat Al-Kafirun. Ieu penegasannya gambaran ti Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Alamah teh naon alamah teh? Nyamut keneh seorang guru, seorang ulama yang memiliki murid juga menjadi ulama, disebut alamah. Guru na para ulama gitu. Jadi muridna ulama, anjeunna ge ulama. Anu tadi diuningakeun upami tauhid ma'rifah wal isbat mah ngayakinkeun yen mungungkul Allah anu ngagaduhan pasipatan-pasipatan nu disebatkeun dina Asmaul Husna. Anapun tauhid anu kadua at-thalab wal qasdu, di dieu dicontohkeun naon nu diterangkeun ku Allah dina surat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Hiji la a'budu ma ta'budun, abdi kaula lain anu ngaibadahan naon nu ku anjeun diibadahan. Ngaduana tiasa janten sami, tapi anu disuhunkeun benten. Urang mah langsung ka Allah, jalma kafir mah aya anu melalui kuburan, aya nu melalui patung. La a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu. Anjeun ge sanes penyembah naon anu ku kami disembah. Dina surat eta naon disebut dua kali. Naon disebut dua kali? Wala antum abiduna ma'budu. Naon maksudna? Nah disebut dua kali. Naon maksudna? Di antawisna saur para ulama tafsir anu kahiji nguningakeun yen paniatan beda. Nu kadua nguningakeun
cara nage beda. Nu disembahna benten, cara oge benten. Mungkin teu semua agama benar, moal mungkin paniatan benten, carana benten. Mungkin teu yen sadayana umat agama teh lebet ka surga, moal mungkin kumargi nu disembahna ge benten, carana oge benten. Beda jeung keyakinan pluralisme beragama. Semua agama benar, semua agama akan masuk surga. Banyak jalan menuju Roma. Diterapkan karena banyak jalan menuju surga. Jadi bakal aya teori yang bener teh pasti hiji, teu mungkin bener aya dua. Seperti hukum hiji tambah hiji pasti dua. Moal bisa baik cenah hiji tambah hiji dek dua dek tilu kumadinya we, tidak bisa. Harus ditentukan karena kebenaran itu pasti satu. Nah eta gambaran katauhidan nu kedah aya dina pribadi urang sewang-sewangan. Nu kahiji tauhid ma'rifah wal isbat, benar-benar ngayakinkeun mungungkul Allah nu kagungan sifat-sifat anu teu aya dina perkara jeung makhluk anu sejen. Maksudna Allah mah sanes makhluk, Allah mah sanes perkara. Nu kadua tauhid al-qasdu wat thalab. Boh paniatan anu tadi dina tauhid nu kahiji, boh carana benten sareng anu selain cara anu ditentukeun ku Allah. Lamun urang keur galau, lumpat ka saha jeung ka mana? Keur galau, lumpat ka saha jeung ka mana? Ka saha heula? Mun keur galau lumpat ka saha? Ka warung meuli rokok. Ayeuna ka mana? Ka mana? Mun keur galau, mun keur gabut, cicing di kamar. Ka mana deui? Nah, karencangan ka mana deui? Diamengkeun ka mana deui? Nah, maka ketika orang belajar katauhidan, ketika pertanyaan mun keur gabut ka saha? Ka Allah heula. Sanes hatosna lepat ka rerencangan tapi ka Allah heula. Upami patarosana ka mana? Henteu lepat ka bumi rerencangan tapi ka Allah heula sami. Kumargi nu mulak-malikeun hate mah Allah. Nu asalna malas jadi sumangat ku Allah. Nu asalna sumangat jadi malas ku Allah sami. Nu asalna resep jadi teresepeun pada harita teh manehna teh narima ka urang teh jadi teresepeun san mulak-malikeun hate Allah. Nu asalna teresep jadi resep Allah nu malikeun ya Allah balikeun hatena jadi resep ka abdi please ya Allah. Sana mulak-malikeun hate Allah. Tah saatos ka Allah curhat nyuhunkeun usul saran nasihat ka papada jalma kengeng. Naon dalilna? Wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Tapi pan satu acan wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr teh naon heula? Illal ladina amanu heula gitu. Ka Allah heula. Teras wa amilus sholihat. Naon amal solehna? Ngadua, tahajud ka masjid. Dilengkepan weh wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis. Urang mah sok kana nomor 3 heula, curhat dong. Cek babaturan teh iya dong. Kaliwat iman jeung amal solehna gitu. Nah maka iman amal soleh curhat dong. Lengkap. Lajang mangga. Cok bade gentos jalmi mangga. Dan juga terkandung katanya. Namanya dugi surat Al-Kafirun
titik dan juga terkandung dalam firman Allah, Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ala nahla ila rafa wa la nusyrika bihi shay'an wa la ya'tadida ba'duna ba'dun fa inna tawallaw wa qulu al-fadu bi'anna muslimun. Katakanlah hai ahli kitab, marilah kita kalimat ketetapan yang tidak ada perselisihan antara kami dan kamu, bahwa kita tidak menyembah kecuali Allah dan tidak bisa bersekutukan dia dengan sesuatu pun, dan tidak pula bagian kita menjadikan bagian yang lain sebagai Tuhan selain Allah. Jika mereka kembali, maka katakanlah bahwa kami adalah diri kepada Allah. Surat Al-Imran Surat Ali Imran ayat 64. Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Kalimat anu sami nu diajak ku Nabi Muhammad SAW ke ahli kitab. Ahli kitabnya aya dua, hiji Yahudi, dua Nasrani. Disebat ahli kitab teh kaum yang pernah menerima kitab dari Allah melalui para nabi. Yahudi datang ke aranjeuna kitab Zabur melalui Nabi Daud, kitab Taurat melalui Nabi Musa. Nasrani datang kitab Injil melalui Nabi Isa alaihissalam. Nah, disebut oleh ahli kitab, kaum yang menerima kitab melalui para nabi. Naon diajak ku nabi ka aranjeuna kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Kalimat nusami, ajaran nusami. Ajaran dari Nabi Nuh, dari Nabi Adam bahkan sampai Nabi Muhammad sami sadayana tayanu benten. Naon ajaran nusami dari semua nabi? La ilaha illallah. Engke di akhirat kaum Nasrani bakal didakwa. Nabi Isa di gero ku Allah, dipayuneun kaum Nasrani, ditaros Nabi Isa. Nah anjeun pernah ngajarkeun ka kaum anjeun yen anjeun teh putra kaula, putra Allah. Maka engke Nabi Isa bakal bersumpah di payuneun Allah, disakseni ku Nasrani anu mengingkari kebenaran yen tidak pernah Nabi Isa sakali oge ngajarkeun anjeuna putra Allah. Janten syahadatnya ayat 3 sanes 2. Asyhadu an la ilaha illallah hiji, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 2 hiji deui, wa anna Isa bin Maryam abduhu wa rasuluhu. Asyhadu an la ilaha illallah, abdi nyaksi dumasar ilmu yen teu aya anu hak disembah selain Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, yen Nabi Muhammad teh utusan Allah. Hiji deui, wa anna Isa bin Maryam, yen Nabi Isa bin Maryam teh abduhu hambana, wa rasuluhu sareng rasulna sanes putra Allah. Tah kutilu syahadat eta teh negeskeun inna dina indallahil Islam. Hanya agama Islam yang diridhoi oleh Allah. Selain agama Islam, Allah ridho teu? Henteu. Mani egois nah nya nu tadi bebeneran mah ngan hiji. Mani asa pang Islamna kudu asa dina Islam. Da eta sanyana mah ajaran Nabi teh anu benten la ilaha illallah.
Di dieu dijelaskeun an la na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbabam min dunillah. Arbab teh perkara anu disembah selain Allah. Bade seseorang, bade sesuatu itu disebut arbab. Langkung mayunkeun kabogoh tibatan Allah maka kabogoh janten arbab. Beb, wah koreja teh. Allahu Akbar gitu kan ngajawab ka si beb teh. Tapi Allah nama di nomor 2keun teu Allahu Akbar. Sok sanajan ngajawabna ku Allahu Akbar gitu. Jadi arbab teh tiasa naon wae lebih didahulukan daripada Allah. Fa in tawallau faqulu syhadu bi anna muslimun mun maranehna teu darekeun nurut ishhadu bi anna muslimun saraksian ku aranjeun yeuh jalma kafir bi anna muslimun kami abdi sadaya teh jalma-jalma anu sumerah diri ka Allah hartosna nuturkeun naon nu diajarkeun ku Rasul ngajarkeun Nabi Isa teh utusan Allah, Nabi Musa utusan Allah, Nabi Daud semua diakomodir. Kullun amana billah. Teu beda-beda. La nufarriqu baina ahadin mir rusulih. Lamun Nabi Muhammad goreng hate, kumaha ceuk Nabi Muhammad? Nabi-nabi maraneh mah kalaut kabeh ge. Kuring Nabi hiji-hijina nu dipikari dokol kan teu kitu. Tapi teu adilna Yahudi Nasrani, nabi-nabi aranjeuna diaku. Nabi-nabi aranjeuna bahkan diangkat dina darajat anu kaleuwih. Nabi Muhammad disumputkeun. Nah, ieu nu disebat kitmanul ilmi, nyumputkeun ilmu, teu adil. Ulah sampai ka pasipatan ieu teh aya dina diri urang. Karena terlalu mengidolakan seseorang, nasihat apapun datang darinya kita terima. Tapi ketika ada nasihat dari seseorang yang kurang kita sukai, sanajan benar seolah-olah tidak menjadi kebaikan. Eta teh sifat saha? Yahudi. Maka kita harus belajar terus ikhlas dalam menerima nasihat. Ketika datang tidak rencangan anu urang caket tampi. Ketika datang tidak rencangan anu tebih oge tampi. Ulah cigah Yahudi gitu. Hoyong ti besti wae nasihat teh. Abi mah cenah da ka anjeun mah sanes besti. Mbeb. Nah itu teh digariskeunnya ku Al-Qur'an. Mangga dilajeng. Begitu pula awal surat As-Sajdah dan akhirnya, awal surat Al-Mu'min dan pertengahannya serta akhirnya, awal surat Al-A'raf dan akhirnya surat Al-An'am. Secara umum dan mayoritas surat-surat Al-Qur'an, bahwa semua surat Al-Quran mengandung, menetapkan dan menyeru kepada kedua bentuk tauhid ini. Tauhid nu kahiji tauhid ma'rifah wal isbat, mencakup rububiyah sareng asma wa sifat. Nu kadua tauhid at-thalab wal qasdu, meliputi tauhid uluhiyah wal ibadah. Lajeng Kandungan Al-Quran tidak lepas dari pertama berita tentang Allah, nama-nama, sifat-sifat, perbuatan-perbuatan, dan firman-firman-Nya. Dan ini adalah tauhid ini atau khabari, atau kedua bahwa beribadah kepada Allah SWT tidak ada sekutu baginya dan mencabut mendongkel semua yang disembah selainnya. Ini adalah tauhid al-iradi atau rabi. Tiga, perintah dan larangan, mengharuskan menaatinya
menjalankan perintah dan menjauhi larangannya. Dan ini termasuk hak-hak tauhid dan yang menyerupakannya, menyempurnakannya. Dan keempat, berita tentang ahli tauhid, apa yang Allah lakukan kepada mereka di dunia dan apa yang Allah berikan kepada mereka di akhirat sebagai penghargaan kepada mereka. Ini adalah balasan tauhid kepadanya atau berita tentang dan Allah Tentang eta teh ngacloknya pilarian halaman 23 atau berita tentang ahli syirik beres. ahli syirik, balasan yang dia timpakan kepada mereka di dunia dan azab yang dia berikan kepada mereka di akhirat. Ini adalah balasan orang-orang yang keluar dari hukum tauhid. Jadi Jadi Al-Quran seluruhnya tentang tauhid, hak-hak dan balasan-balasannya tentang syirik, penganut dan balasannya. Demikian ucapan Ibnu Qayyim. Quran moal lepas tina sabaraha kandungan 4. Tiasa jantan materi khutbah 4 kandungan Al-Quran. 1. Al-ilmi al-khobari, kita istilahna. 2. Al-iradi at-tolabi. 3. Al-amru wan nahyu. 4. Al-khobaru an ahli tauhid. Nu kahiji al-ilmi al-khobari, berita tentang nama, sifat, perbuatan, firman Allah Subhanahu wa taala. Lamun dina tauhid tadi mah al-ma'rifah wal isbat teh rububiyah sareng asma wa sifat. Nu kadua al-iradi at-tolabi, dakwah kanggo ibadah ka Allah. Ulah musyrik tadi mah tauhid naon? At-tolab wal qasdu teh meliputi ilah uluhiyah sareng ubudiyah. Jadi kelah teras diulang-ulang. Diapalkeun, balikan deui, apalkeun, pahami, buka deui, baca deui, bulak-balik teras gitu. Lajeng anu katilu al-amru wan nahyu. Dina Al-Qur'an aya parentah nu kedah dilaksanakeun, aya wagelan anu kedah dikantunkeun. Hati-hati dengan bahasa Sunda. Ihwatu iman ari nu disebat takwa teh ngalaksanakeun sagala parentah Allah jeung nebihan cegahanana. Ulah disebatkeun nebihan laranganana. Larangan itu bahasa Indonesia. Komo lamun duanana rarangan. Eta mah gagaduhan rarangan mah. Jadi nebihan gagaduhan Allah atuh. Emang Allah gaduh-gagaduhan? Ngahina ka Allah. Jadi Allah tiga makhluk atuh kitu. Jadi nebihan cegahanana. Anu kaopat eusitina Al-Qur'an teh bewara ngeunaan ahli tauhid jeung ahli musyrik. Urang contohan. Nu kahiji eusi Al-Qur'an tentang al-ilmi al-khobari tentang katauhidan. Surat naon contona? Tentang katauhidan. Nu tadi nu di luhur. Surat favorit Al-Kafirun teh, Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad gitu. Pan batur mah ngangkat leungeun teh Allahu Akbar. Ieu kulantaran hayang beda Allahu Somad. Naon Al-Ikhlas itu hayang tauhid leuwih jero deui. Eta contoh Quran anu ngajelaskeun al-ilmi al-khobari. Allah salaku pangeran anu kedah urang gaduh akidah tauhid. Nu kadua al-iradi at-talabi, dakwah sangkan ibadah ka Allah. Contohna dina surat saatos ayat logo Persis. Di mana di logo Persis? Wa'tasimu bihablillah. Nah, ayat salajengna teh wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Berarti saperopat
tina Al-Qur'an teh parentah pikeun dakwah ngajak kana kahadian. Nu katilu parentah jeung wagelan. Contoh parentah dina Al-Qur'an aqimis shalah gitu. Contoh wagelan wala taqrabuz zina. Meunang zina apaan di wagelna ge ngadeukeutan. Berarti zina nama sekali deui. Saur Allah teh kan wala taqrabuz zina, ulah ngadeuketan zina. Zinahna meunang teu? Dan nu diwagelna ngadeuketanana. Dilarang merokok. Abang nyanak obor ka pom bensin. Cek petugas teh, "Mang, ka mana mang eta mau obor?" Nah, da urang mah lain ngarokok. Mau obor. Kumaha tah? Ngarokok wae ge ulah komo nyanak obor. Ngadeuketan jinah wae ge ulah naon contoh ngadeuketan jinah? Bobogohan cek Padli mah. Cek Padli. Komo jinahna dari mata turun ke hati, dari hati turun ke bawah. Betul, dari mata turun ke hati, dari hati turun ke bawah. Itulah zina. Jadi zina itu proses pirakunya. Jadi aya nu kieu papang jeung awe zina yuk meureun teh di gampang proses heula. Mimiti dibonceng era kayaknya cicingnya gitu, disengkok tong kegituan ada mimiti nama gitu ya lama taplok kan gitu. Cek orang Tasik manaon cenah sunyoto teuing naon sunyoto. Mimiti isina aya nu ninggal cenah lila itu cenah anu ninggal wios we. Proses terus akhirnya terjerumus. Ustad Ginanjar basa ka Firdaus ngaharewos ka anak. Tum cenah nitip barudak terus Ustad Ginanjar Nugraha terangnya Ustad Ginanjar Nugraha sok aya dina risalah. Kumaha Ustad? Ieu mah cenah ka antum we teh Ustad. Pananjeunna mah ieu petugas di P3K, SNS P3K, non? Nu kaitan jeung KUA teh penyuluh anu nguruskeun nu cerai anu ka pengadilan gitu. Saur Ginanjar teh ka anak teh amanat nitip barudak di hiji sakola di Lebak soranjeuna antara istri sareng pameget dugikeun ka aya nu zina. Teras si istina teh saat ngelakuin zina teh unggah ka sakola nganggo jaket kanol. Merencana teh nu terang, anjeunna teh ngandeg hamil terus membesar sampai 9 bulan. Pada akhirnya si orokna teh ngaborojol di jamban. Eta kubabarinya pamajikan anak mah tulisna kudu disesar. So katariana tanya perjuangan anak wah tuh geus enggak itu geus pembukaan acan gitu. Nah ada anu ngalakukan gitu mah juk borojol ciga ileun orok we juk keluar gitu tah. Kudu asigan nama. Nah tidinya kan teu damang anjeunna nemeh kapenap. Jadi luar biasa padahal status duanana teh santri eta nu hebat. Jadi ulah dikira pedah santri aman dari perzinahan. Justru setan bisa lebih bedas gitu. Nah, maka eta contoh larangan. Nu kaopat berita tentang ahli tauhid jeung ahli musyrik. Jadi Quran moal leupas tina opat pembahasan. Nu kahiji al ilmi al khabari, nu kadua al iradi at talabi, nu katilu al amru wan nahyu, nu kaopat al khabaru
an ahli tauhid wasyirki. Lajeng Syekhul Islam berkata, mangga saheun tauhid yang dibawa oleh para rasul mengandung penetapan ilahiyah dan dipredikat sebagai yang disembah hanya kepada Allah semata dengan mengikrarkan bahwa tidak ada Tuhan yang hak selain Allah, tidak menyembah kecuali Dia, tidak bertawakal kecuali kepadanya, tidak bersikap loyal kecuali untuknya, tidak memusuhi kecuali karenanya, dan tidak beramal kecuali demi Dia. Hal ini berarti mengandung penetapan bagi nama-nama dan sifat-sifat yang Dia tetapkan untuk dirinya. Allah Ta'ala ya, Allah Ta'ala berfirman, wa ilahukum ilahukum ilahun wahidun wahidul la ilaha illa warrahmanur rahim. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan yang hak melainkan Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Al-Baqarah 160. terus Allah Ta'ala juga berfirman, wa qala Allahu la tattakhidhu ilahaini snaini innama huwa ilahu wahidun fa iya farhabun. Allah berfirman, janganlah kamu menyembah dua Tuhan, sesungguhnya Dialah Tuhan yang Maha Esa. Maka hendaklah kepadaku saja kamu takut karena hal 5G. Jadi Allah Ta'ala juga berfirman, wa may yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Dan barang siapa menyembah Tuhan yang lain di samping Allah, padahal tidak ada suatu dalil pun baginya tentang itu, maka sesungguhnya perhitungannya di sisi Tuhannya. Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu tiada beruntung. Al-Mu'minun 117. tauhid teh tidak menyembah kecuali Allah, musyrik, tidak bertawakal kecuali kepada Allah, tidak bersikap loyal setia kecuali kepada Allah. Jadi gaya musyrik zaman baheula jeung zaman ayeuna bisa jadi beda gayana. Ngan musyrik keneh loyalitas kesetiaan tetap Allah jadi nomor hiji. Maka ku Allah kan tos diperingatkan di dalam Al-Qur'an. Contoh kasus tentang anak dina Quran teh aya 4 peran ditambah hiji janten 5. Nu kahiji anak itu bisa menjadi zinatun, perhiasan. Sifat perhiasan itu dibangga-banggakan. Maka menjadi terjerumus kepada dosa kalau anak jadi bahan kesombongan. Tapi akan selamat jika zinatun perhiasan itu kemudian dididik menjadi peran yang kedua, naon qurrata ayun, jadi penentram jiwa. Hati-hati anak juga bisa menjadi fitnatun, cobaan, ujian. Tina cobaan aya nu lulus, aya nu teu lulus. Lamun lulus kenging pahala, lamun teu lulus kenging dosa. Diuji ku budak. Aya jadwal ngaji, budak hayang ulin, ngaji ulin. Ngaji bari ulin. Atawa ulin bari ngaji, atawa ngaji heula tuluy ulin, atau ulin heula tuluy ngaji. Artinya dikondisikan maksud anak.
bagaimana hak anak tercumponi dan kewajiban ngaji juga terlaksana. Sami kata posisi pasangan hidup, posisi hak ibu rama urang gitu. Jadi jangan ditanding-tanding. Tiba-tiba jadwal ngaji, tiba-tiba loba alasan. Tapi ketika teh jadwal ngaji alasan ngilu leungit. Padahal bisa diobrolkeun. Hanya bertawakal kepada Allah, loyal kepada Allah, tidak memusuhi kecuali karena Allah, tidak beramal kecuali demi Allah. Dilajeng di halaman 24 Az-Zukhruf 45. Cobi. Dan Allah Ta'ala berfirman, was'alman arsalna min qablika min rusulina aja'alna min duni rahmani alihatan yuhbadun dan tanyakanlah kepada rasul kami yang telah kami utus sebelum kamu, adakah kami menentukan Tuhan untuk disembah selain Allah yang Maha Pemurah? Berarti semua yang disembah oleh para nabi itu sama atau beda? Sama. Tidak ada yang berbeda, semuanya menyembah Allah dan caranya pun sama. Tidak ada yang melalui nabi, tidak ada yang melalui orang soleh, tidak ada yang melalui patung dan lain sebagainya. Hati-hati dengan ucapan demi Allah wa Rasulullah aing masyah. Demi Allah titik benar eta ditambahan wa Rasulullah aing masyah. Bid'ah lagi sebenarnya tah tilu. Demi Allah tauhid, ditambahan wa Rasulullah jadi musyrik. Aya sholawat anu urang teu sadarnya padahal aya musyrikan. Nu mana? Salatullah salamullah beres sampai kadinya mah teu aya naon. Kadituna nu kumaha? Sok shalawatan tara? Ala toha Rasulillah masih kene salamat. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Itu teh ngaduakeun Rasul. Salamat kene tauhid. Kadituna tawassalna bi bismillah. Terus tawassalna bi bismillah. Ya Allah, kami bertawassul berdoa kepadamu dengan ismun, dengan namamu ya Allah. Masih kene salamat tauhid. Kadituna kumaha? Wabil hadi Rasulillah tayeu mulai musyrik. Ya Allah, abdi ngadua ka anjeun melalui al-hadi Rasulillah, melalui Nabi Muhammad. Aya Nabi Muhammad aya keneh? Tos teu aya. Ngadua ka Allah melalui nu maot, kumaha hukumna? Musyrik sanajan Rasul. Ditambahan deui wabil hadi Rasulillah. Terakhirna bi ahlil badri ya Allah. Ya Allah, abdi nyuhunkeun ka anjeun melalui para pahlawan Badar. Siapa pahlawan Badar? Para sahabat nu maot dina perang Badar. Jadi eta teh sholawat badriyah saur aranjeunna mah. Lamun ketika orang ngadua karena Allah masih selamat. Dengan nama Allah masih selamat. Tawassalna bi bismillah. Kadituna wabil hadi Rasulillah wabi mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah ternyata mulai musyrik gitu. Bari kumaha ngajelaskeun. Jadi dina bab shalawat kita bermasalah. Nah itu tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah.
Lajeng sekedik Allah mengabarkan tentang setiap nabi daripada nabi bahwa mereka mengajak manusia agar menyembah Allah semata, tidak ada sekutu baginya. Dia berfirman, qad kanat lakum uswatun hasanatun bi Ibrahim walladzina ma'ahu id qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna ta'budun min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal bagdo abadan hatta tu'minu billahi wahdah. Sesungguhnya telah ada suri tauladan yang baik bagimu pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengannya ketika mereka berkata kepada kaum mereka, sesungguhnya kami berlepas diri darimu dari apa yang kamu sembah selain Allah. Kami ingkari kekafiranmu dan telah nyata antara kami dan kamu permusuhan dan kebencian buat selama-lamanya sampai kamu beriman kepada Allah saja. Tahanah Al-Mumtahanah ayat 4. Iya. Apa maksudnya? Inna bura'a'um minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Artinya ajaran kemusyrikan itu bukan ajaran para nabi itu. Tidak ada satu nabi pun yang mengajarkan. Kesimpulannya sampai ayat barusan, satu, bahwa jika satu kitab menulis kitab toharoh, kitab sholat, artinya ada kumpulan bab, ada kumpulan pasal, itu nu kahiji. Menulis dikatakan kataba karena mengumpulkan huruf demi huruf. Dua, tauhid itu terbagi dua. Ini merombak ilmu kita selama ini, tapi itu juga tidak salah. Rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Nah, hanya saya dikelompokkan. Rububiyah, asma wa sifat masuk ma'rifah wal isbat. Uluhiyah jeung ubudiyah masuk at-talab wal qasdu. Kemudian kesimpulan yang ketiga, bahwa ajaran semua nabi itu hakikatnya sama, tidak ada yang beda. Selanjutnya yang keempat, diantaranya kandungan Quran tidak akan lepas dari 4 hal. Satu, tentang berita ketauhidan. Yang kedua, tentang dakwah untuk beribadah kepada Allah. Yang ketiga, tentang larangan yang harus dijauhi, perintah yang harus dilaksanakan. Yang keempat, berita tentang ahli tauhid, sahawae ahli tauhid dina Quran teh, dan berita tentang ahli syirik, sahawae nu dicilakakeun ku Allah dina Quran. Kemudian kesimpulan yang selanjutnya, bahwa tauhid itu bertawakal hanya kepada Allah, setia hanya kepada Allah, loyal hanya kepada Allah, selain Allah nomor 2. Di hatimu aku nomor berapa? Maaf, engkau nomor 2. Saha nu kahijina? Allah. Luar biasa. Keimananmu telah meluluhkan hatiku. Terakhir, bahwa para nabi berlepas diri, termasuk Nabi Muhammad, dari ajaran yang mengajarkan kepada kemusyrikan. Ngan orang musyrik mah sok tara ngaku da. Da ieu mah cenah sanes musyrik naon? Cukang lantaran. Da ibadah mah cenah sarua ka Allah ngan aduh ari kedah ka Allah langsung mah isin.
atuh ieu cenah kanu soleh supados diijabah ku Allah. Apa cenah tos maot nu solehna soal urang teh nya panu maot mah cenah caket sareng Allah. Tah urang nitip ka anjeunna pangdugikeun ka Allah. Disangkana mulunya Allah teh di kerajaan nu maot teh ngajajar. Jadi ada kerancuan berpikir, pan gitu. Tiga kieu. Inung bapak urang maot direnengkeun kuburanana. Aya di alam kuburna ngareneng. Gitu. Jadi hal-hal anu kasat mata cantang tuh sarua jeung naon anu jadi keterangan ti Allah jeung Rasulna gitu. Jadi kantun urang mah da ngalaksanakeun naon nu digambarkeun ku Allah, ngalaksanakeun naon nu dicontohkeun ku Rasul. Ada ranah-ranah yang akal tidak usah ikut campur. Pasnya aya sakedik deui tah. Mangga bilih aya tanya jawab sagolerna kanggo tanya jawab. Insyaallah oke urang teraskeun dina pembahasan masih syarah ungkapan kitab tauhid bagian kedua dina Fathul Majid. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.